Benteng atau Bangker Legok Jawa di Kampungnya Lindung, Desa Ciwo, Cirawa Mekar, Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, mengrupa salah sahiji tinggal sejarah. Eta benteng anu diirong diwangun tahun 1812 tepika 11 18... 18e masih ngade wawag najan kewangunan anak Gesmalukuraran eta bentengte jadi saksi bisu sajarah salahku tempat Panymputan turta tempat eksekusi Pajoang Indonesia. Nyakawes gitu kayaan benteng atau bunker legok Jawa anu jadi saksi bisu perjuangan rakyat Indonesia nalika ngalawan kolonial Belanda di kampung Nyalindung Desa Cirawa Mekar, Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat. Eta benteng anu dierong diwangun tahun 1812 1818 T masih ngadeg wawag najan wangunana geserean ulengitna. Bihari Eeta wangunan teh dipakai Kualanda piken tempat Panymputan Nenden Pakkarang perang Turta tempat eksekusi para Pajoang Republik Indonesia Eta benteng pernah na diluhur pasir salah seji perkebunan karet jeungng Keboncau Anu yang haepka Bebentasan area karta Bandung Sukabumi tempat nah Kawilang Nyamuni Turenggang tippa Kampungan warga sarta taya papan Panunjuk pike ngaju juga alalawak bikin ngajuk juga benteng Legok Jawa kudu tumpah kendaraan ngaliwatan Jalan Raya Cipatat mengkol kaj jalan anu ngajug juga tempat wisata Gu Hapawontirinya muruh kaj jalanlan pekampungannya lindung Bis bisa Oge nyokot jalurti Jalan Raya Cikalongetan anu bisa langsung ngajug juga pakkampungannya lindung Eta benteng teh pernah nati jahuti selesai ji pos anu Galibna jadi tempatpangrehan nura resep motor trail. Tine eta pos benteng Lok Jawa bisa katembong di Naluhur pasir Telan. Eap benteng teh ngade gua wegna jan kiwari ge jembet ku Saliyara. Di jero wangunan benteng ayahpan rohangan, Ari ditukanggen rohangan ayah Congang minangka Ja panto ka Rohang Sejen. Di jero benteng ayaal yang gede siga-siga sumur mangrupa tapak kalianlian warga anu cenah eta teh tempat ngaruang harta karun ditinggal Walanda.

eta benteng Legok Jawate jadi salah seji benteng anu diwangun Kuwalandaa di Cirawa Mekar bisaagergen di gedongpan ditegalan Gaasli jengglengan eta benteng teh Sawadina bisa jadi asetkabengaran Heritage di Bandung Barat tapi hanjakal kawawasna pemerintah tak canembong keun kaatna tepika kiwari Algi Muhammad Gifariia